Allah ya Rahman ya Rahim. Masya Allah, eta nu masalah leutik encan nu di laluhur mah ah masa Masya Allah. Ih, wahara jasa. Geus teu kudu dicaritakeun ku kula, mun dicaritakeun Tangerang we rincianna Tangerang bakal murikak bulu. Kulantaran bakal murikak bulu aing mesti jadi hileud bulu ulah. Komo nagara mah, aduh luar biasa. Prabowo kakarak ngajelaskeun tentang saeutik rahasia negara geus hampir-hampir. Di Indonesia teh aya aset negara anu disembunyikeun. Prabowo pernah ngautarakeun kalau ini dikelola oleh bangsa kita. Cak nyana, cak Prabowo, gua mah nyampaikan Prabowo ye. Gua kerja di Prabowo lah sagadeng ya. Hampir Prabowo. Tak, awas bahaya. Subscribe to my channel. Make dasi di luhur orang aya nu kitu-kitu. Gaji mah tah satai kuku bisa dibikeun ka urang. Oh eta mah. Ieu mah rahasia mah tanya. Ke bejakeun deui antu. Tuh mantap waris sorotan Prabowo luar biasa lantaran nyana pernah membukakan tentang rahasia saeutik tentang eta. Oh, lamun dikelola berarti pohara. Tapi tetep bae kanajan kunyana ge can puguh keneh bae. Jageninganan kitu deui, kitu deui, kitu deui, kieu deui, kieu deui, kieu deui. Tak ieu ieu. Bismillahirrahmanirrahim. In baya imaman lan lamun beat ya si wong ing imam, fa'atahu maka ngawehkeun ya si wong ing imam safqata yadihi ing nangkep tangan ing imam atawa tangan wong ing imam, wa samrata qalbihi lan buah hatine ya si wong. Yutiu maka becik nurut ya si wong ing imam in istata'a lamun kawasa ya si wong. Fa in jaa akharu yunazi'uhu maka lamun teka opo kang ngaweneh kang malawan ya akharu ing imam fadribu unuqal akhar, maka pada mukul sira kabeh ing gulu kong kang weweneh. Wa kana Abdullah bin Umar yaqulu lana sabagi Abdullah kang betara nangge Umar iku ngucap ya Abdullah, cak ngucap ing labad ati'u nurut sira yakni nejaya Abdullah ing sultan fi taatillah ing dalam nurut ing Allah, wa asihi fi maksiatillah lan nyulana nyulayani sira ing sultan ing dalam maksiat ing Allah. Qala ba'dul ulama ngucap sapa setengah ulama wal muradu bi qawlihi fadribu unuqal akhar huwa azluhu wa kharuhu la qatluhu wa mautuhu. Tawi kandan garagen kalawan ucapan Kangjeng Nabi fadribu ucap-ucap ing lafad fadribu unuqal akhar wa iku dawi ya murad iku azluhu dan lungsure akhar lan den pocote akhar la qatluhu oranana den mautine akhar wa mauti tegese mauti akhar. Qala ba'duhum lan ngucap sapa setengah ulama al muradu bihi qatu rasihi wa idhabu nafasihi. Tawi kandan garapkeun bihi kalawan qauli fadribu kumegatkeun sirah ya akhar lan ngilangkeun napas akhar. Ya dulu ala hadza qaulu kang nuduhkeun ing atase ikilah qauli fadribu apa ucapan Kangjeng Nabi fi hadisin akhar ing dalam hadis kang weweneh. Cek ngucap ing lapad fadribuhu bisaif kaina mangkana kamukul sira kabeh ing akhar kalawan pedang iku kainan imu opo mankana wong kang tinemu yaman. Wa wa zahirul hadis lan utawi ya qauluhu iku zahir hadis. Lakin surata fi zalika yakuna lawal adlan, tetapi den syaratkan ing dalam mangkono mazkur apa yen ta'ana apa kang awale iku adlan kang adil. Wallahu a'lamu lan uta Allah iku kang maha uning. Di dieu dek nyaritakeun masalah uras urus nagara sakumaha kamari di akhir zaman pengurus-pengurus negara tea hampir eueuh anu araradio. Lain jang kepentingan rakyat, lain jang kepentingan masyarakat, tapi jang beuteungna jeung nafsuna hungkul. Nu jadi tanggelan jeung bahasa mah jang rakyat, untuk rakyat, dari rakyat, untuk rakyat. Bebejana mah horengan nanti dituna mah rakyat mah diperet jang kahirupan dirina masing-masing. Itulah bakalna di akhir zaman. Tapi tetep bae lantaran urang dijadikan ku Gusti Allah manusia, sedangkan manusia teh bernegara-negara, kobilah-kobilah. Ieu negara kudu diurus ku urang, teu meunang henteu kudu. Sebab lamun teu diurus ieu negara, engke agama bakalna acak-acakan. Nu mantak teu bisa kaluar di Islam mah agama jeung negara teu bisa. Tapi lamun urang make berdasarkan demokrasi, negara jeung agama bakal terpisah. Bakal terpisah. Manusia ieu adalah manusia eta insan sosial. Hubungan anak sesama manusia jeung lingkungan. Ditinjau bahwa manusia ieu adalah insan sosial, eta adalah ngabutuhkeun kana tata cara. Tata cara teh yakni lingkungan-lingkungan berarti kurang kudu gitu dibangun. Lamun ditinjau manusia ia adalah manusia buatan pangeran, berarti ngabutuhkeun agama. Geus lamun urang ninjau bahwa manusia ieu makhluk Allah, butuh aturan Allah, agama ngaranna syariat. Namun urang neuleuh bahwa manusia eta adalah insan sosial, nu hubunganana manusia jeung manusia di jeung lingkungan teu bisa hirup sorangan, kudu aya nu sejen, berarti makhluk sosial ieulah kudu aya penataan sosial ngaranna politik. Berarti politik hirup di atas negara Islam, cicing di luhur negara, berarti moal bisa keluar antara negara jeung agama. Kitulah caritana lamun urang nyaritakeun syariat dek ngembangkeun agama di atas negara atau negarana kudu ditata ku urang, moal bisa keluar kajian ku kumaha ge agama jeung negara. Lamun urang nagara bae teu make agama, acak-acakan. Kos kuari ieu nagara bae teu make agama, korupsi terus bae, maling terus bae, nu zina teu dibunuh, teu diranjam, anu mabok teu dikukuh terus bae, eta ngaranna nagara teu make agama, percis kos di Cikupa bae kieu ngaranna teu make agama. Ayo bae duit naon tah duit ngagabres bae, ta eta nagara teu make agama. Ieu kos di urang, ieu kos kieu nu mantak leuheung jelema nu hayang jadi DPR masih leuheung keneh. Siap ka neraka berarti teh jelema. Nu jadi bupati siap ka neraka lantaran geus teu make agama. Nu siap jadi gubernur berarti sarua jeung kieu, Gusti abdi siap jadi gubernur, di akhirat siap abdi dikerodokeun di neraka ge. Sarua jeung kitu sebab teu make agama. Teu make agama, mana agamana atuh kuari? Geus teu salat diatep, nyanana teu pernah ngajak salat, ngaranna teu make agama. Nu zina diatep teu make aturan Al-Qur'anul Karim, ngaranna teu make agama. Nu mabok diatep teu aya undang-undang sesuai jeung aturan Al-Qur'an, ngaranna teu make agama. Nu korupsi miliaran triliunan diatep, nu maling kotok paeh. Eta teu make agama nu kos kitu ngaranna. Tah, ieu nagara urang teh tah. Deuleu kumaha hate, berarti nagara leumpang teu make agama, siap ka neraka kabehan. Mulai ti RT calon neraka kabeh ka ditu. Aing mah lain ngomong lalagan beneran sia. Cek RT pan aing ngaji, ngaji tinggal ngaji. Aduh cek RT aing mah moal ngaji deh minggu hareup mah sabodo. Sanongitas yang ngaji ka dieu. Ngaji ka ditu sia jeung bupati ka ditu. Bakal korupsi kabehan sia. Cek RT kiamat aing eureun bae tuh ulah wakat teh heula ieu eureun mah. Kan gitu pakai agama. Sadar sia, negara urang teh teu make agama sadar. Sing sadar lain lalagaan, mana agamana? Cenah eta ka Mekah, ka Mekah ge lain nangitahan nyana, nyana mah kan saukur marat doang. Hayu tanyakeun ka Kanwil jangan teu ditahan teh henteu. Nyana mah kan sakuru, ka Mekah sia, jual embe, jual kotok, untungna jang aing sia mah kali itu pahek ajeun. Diteundeun ge di itu jauh jasa 12 kilo 13 sarua jeung kalari itu sia parai habek. Mun disompralkeun teh bahasa rakyat kos kitu. Bahasa rakyat mun disompralkeun teh kos kitu. Kamareka sia wahai urang Balaraja, aki-aki nini-nini, ku aing deuk diteundeunna jauh. Los sia deuk paraeh kajeun malah mah banding paeh habek di ditu. Aing ngaracun hese mending paraeh bae di ditu. Mantak lamun aya nu paeh teh ieu teh jamaah haji, alhamdulillah. Eta bahasa mun dikedalkeun teh kos kitu. Sadar atau teu sadar kos kitu. Deuk kumaha tuh? Ja urang merantap di ditu teh, oh nu ngadengekeun. Usul oh nu ngadengekeun. Tah eta bahasa eueuh agamaan ieu teh nagara teh, ieu mun hayang nyaho mah. Kuari agama tanpa negara, pasantren. Pasantren teh ngembangkeun agama, Al-Qur'an, hadis, kalam-kalam ulama dijelaskan teh cuman henteu bergulir secara praktis. Sia-sia aing-aing. Sia-sia aing-aing be ngaji, santri ngaji mingguan, beres bubar. Atupan henteu aya anu ngondisikeun, sugan aya DPR nyaritakeun salat di nagara jauh. Sugan atuh ayakeun zakat, eueuh. Make undang-undang zakat teh lain sakadar dicokotan haji dipake ngabangun masjid lain kitu. Make pas aturan Al-Qur'anul Karim. Eueuh. Agama teh ngan sakadar dibahas di majelis taklim, dibahas di pondok pesantren, santri ngaji bari nundutan ieu kos kieu kos urang ieu. Komo nu di tukang mah geus beak 2 gelas kopina ge. Dengan sabar kieu kieu. Tah eta keur nyaritakeun agama, tapi penerapan di nagara kan henteu, berarti agama berjalan dengan sendirinya, henteu diatur ku nagara. Lempang masing-masing. Lempang masing-masing, agama agama lempang sorangan, nagara nagara teu make agama. Kos kieu ya acak-acakan, mantap. Nu perlu ditangkap teu ditangkap, nu teu perlu ditangkap tangkap. Lantaran henteu tek enzip. Tidak saling agama jeung negara teh. Islam mah agama jeung negara ngahiji. Gus Dur baheula nyaritakeun tidak jatuh agama dengan negara di Indonesia, nya ngomong kos kitu. Sebab Indonesia bukan negara Islam, demokrasi. Walaupun bagaimana tidak akan nyatu dengan agama. Agama jalan sendiri, negara jalan sendiri pakai demokrasi. Tidak akan nyatu di Indonesia kecuali cek nyana nanti kalau perang dulu. Gus Dur geus ngomong gitu, tidak akan nyatu di Indonesia agama dengan negara. Agama jalan sendiri, masing-masing. Yang Kristen jalan, yang Katolik jalan, yang Buddha jalan, yang Protestan jalan, yang Islam duduk tempat. Ayo geus sakieu siapa? Artinya jalan masing-masing sebab tadi kondisikan di negara. Tadi kondisikan di negara. Eueuh aturan-aturan agama eueuh negara teh aturan da aturan Walanda bae. Tah ieu kos kieu tah naon moal akur. Kiai salilana ngan saukur pake kokoset bae ku lurah, ku camat, ku bupati, datang ka ku presiden. Geus kokoset mah singkir sia ka ditu kiai. Jam moal dipake Quran mah negarana lain make nagara Quran. Mantap kiai anu mimilu dibuntut pamarentah kiai kokoset. Kiai dipake kokoset teh nu kos kitu teh. Datang ke nyana, ini kan negara kita, tanggung jawab bersama. Kiai pun termasuk di dalamnya. Mari kita sama-sama. Siap sa kiai teh. Yuk kiai kita jalan. Ayo. Kok kecil amat? Nggak ada kendaraan ini. Oh iya dikasih kendaraan. Iya siap, rada gede tanya. Kendaraannya jelek amat. Bere di mall. Eh siap. Kiai kokoset mah kos kitu. Aya kendaraan ngahoak, eueuh kendaraan cicing. Eta kiai nu sok pake kokoset. Biasanya kiai Golkar takut gitu. Iya tah di nagara tah. Tapi ieu keur carita sek sekelumit kos kitu tak moal ngahiji. Datang ka kumaha ge di urang mah ieu teh moal ngahiji sebab bentuk negarana lain negara syariat tapi negara demokrasi. Demokrasi ge di urang teh encan demokrasi anu jelas, demokrasi masih keneh abang-abangan. Demokrasi anu geus make masih keneh can jelas demokrasina. Ngan kieu kaayaanana, kieu lah buktina tetep bae nagara urang keur kieu kaayaanana urang bangun tetep bae tanggung jawab terhadap negara wajib. Apa kudu lepas? Teu kudu, teu bisa lepas atau lamun lepas eueuh udah jadi bupati, eueuh udah jadi gubernur, eueuh udah jadi presiden, atuh engke Amerika nyerang ka urang. Tetep bae bentuk RT. Tenang teh. Jadi RT deh gua teh. Jadi lurah biasa lamun bisa mah nyana ge. Jadi lurah, jadi camat bisa sesuai jeung aturan atuh pangheulana ka sorga nyana ge ngan moal. Namun aya lurah, aya camat, aya bupati, gubernur, ieu teh bener-bener di Indonesia kemudian make aturan-aturan agama pangheulana ka sorga ngan moal. Sakali deui, sakali deui, sakali deui. Lamun aya lurah, lamun aya camat, bupati, gubernur, ieu kabeh sesuai jeung aturan-aturan Al-Qur'an pangheulana ka sorga nyana lantaran nyana pemimpin ngan moal. Ndek kumaha tuh jante. Tah, kos kitu. Nah, iyalah negara urang kieu kaayaanna tetep bae kudu aya bae lurah, aya bae pamong, aya bae utusan bupati di daerah camat, kudu bae aya bupati, kudu aya gubernur, kudu bae mun eueuh doraka kabehan. Tetep bae tah cak kiai boleh tah. Boleh ya ini kadeketan atut cenah ieu teh. Iya, sardi saya gua sardi. Nu mantak sedih kunaon emang kiai? Nu mantak sedih geus nyaho jasa di ditu tah tanda tangan kiai di Tangerang geus aya tanda tangan jang atut tolol tah kiai. Cek nya mah aing teu nyaho meureun. Nyaho di Cisoka geus aya, di Blaraja geus aya, nu encan mah di Pasar Kemis doang can kabere duit bangun eta. Komo Pandeglang jeung Serang mah rarempag, rarempag. Ya Allah, ya Rabbi dek dikamanakeun eta otak kiai. Dek dikamanakeun eta pemikiran kiai. Anu nyana teh kapan didelekeun ku Gusti Allah salah milih lain sakadar salah di akhirat tanggung jawab si kiai. Dituturkeun kiai mah ku masyarakat di tukangna. Kumaha lamun masyarakat? Ye, abdi mah milih ge turutan kiai. Cek kiai teh aing mah ngajak teu ngajak kiai lo. Jadi kitu kan izin mangke urang di mahsar di kitu. Loh, kiai mah ajak hari tadi panggung teh kieuan. Teu bisa ku kumaha. Eta kiai ngajak emang kunaon itu? Ayo dibere duitnya, kula onom teh dibere duit. Kiai mah diberenya. Atuh dibere ge aing mah jangan saeutik. Atuh dibere karena dua kali kan? Tilu. Aduh isin lalakon makan. Coba urang tah ngalalakon akhirat ieu moal kebal deui ge trek paeh. Lalakon ka ditu geus ganti isin amat mun dikitu-kitu ku masyarakat. Kuari diisin-isin ku masyarakat tapi engke di alam ku Allah, maning engke di alam ku Allah daripada kuari disanjung-sanjung ku masyarakat. Hidup, hidup, hidup ngan saukur 1 juta 2 juta ceuhil dan naonan. Tapi di akhirat dikerbekeun ka neraka. Ya Allah, cak malaikat Jibril, kiai yang kemarin hidup-hidupan beserta yang hidup-hidupannya berjamaah. Alhamdulillah. Ka mana ya neraka? Siap. Coba pula pilih saeutik, pula pilih saeutik. Ye. Wa man baya imaman cek Kangjeng Nabi saha jelema anu sumpah setia terhadap pemerintah, pemimpin. Fa'atahu sabqata yadihi wa samrata qawlihi. Sumpah setia nyana sasalaman beat. Sumpah moal keluar mencari dukungan lain. Jeung sumpah luar biasa setiana sepenuh hati. Buah hatina bener-bener ngatukung kelanjutan bangsa jeung nagara. Khalifah ieu baheula. Beat, saya akan siap membantu Abu Bakar Siddiq. Di zaman Sayyidina Umar, beat, saya siap akan membantu Sayyidina Umar. Nyawa pun taruhannya jadi. Ketika Sayyidina Utsman, saya siap cek sahabat membela Sayyidina Utsman. Sasalaman beat. Geus kukumaha ge, hulu jadi suku, suku jadi hulu, siap beat ngaranna. Sasalaman sepenuh hati. Gitu kene zaman Sayyidina Ali, gitu kene zaman di zaman Sayyidina Muawiyah, Muawiyah terus eta khalifah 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 khalifah. Kamari ge di zaman Presiden Soeharto beat. Orang Golkar tapi itu khusus. Kemanapun Anda tetap akan saya bantu. Sekalipun salah tetap. Kiai ge kos kitu kan saya beat sebab pondok saya udah dibangunkan oleh Golkar. Beat saya. Anu geus dibere mobil beat. Anu geus dibere ka haji ke Mekah beat. He kiai kiai oplo. Beat teh kos kitu zaman Golkar tah. Tah, ieu beat teh demi bangsa jeung nagara nu imamna adil sesuai jeung aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Tah lamun aya imam dijenengkeun beat urang. Baheula mah beat sasalaman lantaran ziroi. Kuari mah beat eta melalui pemilihan umum eta beat ngaranna. Cing ada teh beat eta teh ngaranna teh beat urang memilih teh sarua jeung beat. Ai baheula mah sasalaman sepenuh hati lantaran ziroi. Nu milihna kuari mah kabeh sarua bae kuari ge beat dengan melalui kartu. Eta teh beat. Sarua jeung kieu mun dibahasakeun mah ku ahli munazarah mah eta ge dawa dimdiah kan ngaranna. Jadi lamun dijabarkeun mah kieu urang milih tak kadenya teh set ka SB misalna, ieu mah SB kabeh kan ieu. Cek beda kadeuleu Demokrat lain deui. Sarua jeung kieu ieu. Gusti abdi sepenuh hati memilih SBY. Akan saya gitu bantu apapun yang terjadi di negara ini. Andai kata ada yang merusak tentang kepresidenan, tentang jabatan, tentang berjalannya negara, tentang dan lain-lain sebagainya, saya siap membela kamu wahai SBY demi bangsa jeung negara. Tak eta urang memilih teh sarua jeung kos kitu bahasana, ulah ulah pajar sambarangan teh beat. Beat maknawi secara dijelaskeun mah kos kitu baheula mah sasalaman. Demi Abu Bakar Siddiq, demi Allah, demi Rasul, saya siap membela Abu Bakar Siddiq kemanapun, dimanapun, kapanpun. Andai kata terjadi peperangan, saya yang paling dulu. Eta beat karena sasalaman sumpah setia. Terus kebelah takuari mah henteu ai kos kitu mah ngan beatna di jero tetebeng. Make paku urang. Set, set, di beat ngaranna teh. Eta, eta teh engke dipertanggungjawabkeun di hadapan Allah di mahsyar. Di mahsyar teh pertanggungjawabkeun, emang henteu dicatet ku malaikat, dicatet ku malaikat ieu teh Raqib jeung Atid. Nah, didelekeun Ustad tad kemana tad? Ya, kemana? Tad, kita tanya alasannya siap siap. Siap. Tanya ke urang di akhirat. Ustad Muhyiddin maju. Gak geter-geter gak sial ini ku baca deh. Baheula milih ieu tah aya Golkaran di dieu tah. Nah, ieu tanda tangan nyolok sia kan? Heeh. Bener. Siap berarti ngadukung Soeharto nya jeung Golkar. Heeh. Naon sia alasanna dinya? 3 juta. Terus pelaksanaan negara jeung agamana beres teu? Ulah mun teu nyaho ka dinya mah ngan saukur eta bae lah lumayan dibere minyak segala kos itu. Siap siap ka neraka, siap teu siap ge kumaha tuh. Ieu tah, beat eta teh beat bener. Lamun urang geus beat set, kemudian ieu teu ngalaksanakeun aturan-aturan negara, aturan-aturan agama. Urang nu geus beat teh mohon ka presiden mun di akhirat hayang salamet. Datang, Waalaikum, waalaikumsalam. Pak, saya kan memilih Bapak, kemudian Bapak tidak melaksanakan aturan-aturan negara dan aturan agama. Daripada saya nanti ditanya oleh malaikat Munkar Nakir atau nanti oleh Allah, oleh malaikat yang mewakili Allah. Nah, ini saya lebih baik bahwa saya sekarang keluar dari beat saya sebab tidak melaksanakan aturan-aturan negara dan agama. Salam. Cek presiden lu urus stres naon teh budaknya. Hayu siap berani kos gitu, salam teu berani bahaya. Ji balai lalagaan emang ngaji ya. Ngaji cenah atuh ke presiden mah ge teu sanggup. Datang sia ka lurah. Asal aya tanda tangan lurah bae bahwa sia henteu ngadukung ke di akhirat bawa tah. Malah masih wasiatkeun habak mun aing pae eta tulisan asupkeun habak besi abe malaikat maca ka aing. Wah, aing geus kaluar di dukungan eta, teu beres ya dukungan ieu. Eta teh dipertanggungjawabkeun mantak ngahuleng. Bingung jelema anu mikiran akhirat teh, aing ngadukung berarti beat ya. Dihatanya di hareupeun Allah kuari. Keur carita leutikna 1 juta 2 juta, gedena kendaraan ka dituna bisa ngabangun, tapi di akhirat dikerebekeun di neraka. Masya Allah, otak pasang tatang korak kiai. Ulangan seukur kituna doang. Ih, cipan urang mah pamimpin. Ih, kumaha ieu tah? Aduh, panjang ieu hadis ieu teh ya, di ditu panjang ieu mah singkat. Eta kos kitu pejabaranana. Balikan deui, jelema nu beat ka imam, sumpah setia, memberikan lambaian tangan atau sasalaman dengan sepenuh hati, maka fal yuti'u, wajib nyana nurut ke pemerintah, wajib. Ini statoa lamun mampu. Nah, lamun urang geus dukung salah seorang pemimpin nu jujur, nu adil, siap tempur perang nyawa taruhana, andai kata aya deui nu nyieun pamimpin atawa nu hayang atawa anarkis atawa bugot ingin menggulingkan macam-macam tah. Di cara Islam mah bugot jelema nu hayang ngagulingkeun, padahal eta teh jujur tapi dek digulingkeun, pandang kurang paeh ge eta teh sorga. Goblok sia, dek nurunkeun presiden anu jujur nu adil, aing heula yo aing dihareup paeh aing mah nyawa coplok sorga. Tah ngabela nagara bangsa teh kos kitu. Asal nu dibelaanana nyana ngabelaan urang, ai urang ngabelaan nyana, ai nyana teu ngabelaan urang. Pan eta mun kitu atuh Masya Allah sakalina dibere paranti masak teh nu harejo naon garang-garana gasing beledug melulu nu korban geus loba jasa. Kamari ieu deuk naik bensin geus pahara mobil rarusakan. Eta emang demi rakyat ta lain sih kos kitu. Ayo coba lamun dicaritakeun satu persatu na, Masya Allah, mana nyana ka rakyat? Ai rakyat mah teu meunang henteu kudu ngadukung nyana. Bere duit jangan ngadukung, teu meunang ngomong salah. Ai nyana hayang didukung, ai urang teu daek didukung. Nyieun SPPT baga datang ka paeh deui teu timbul. Eta kumaha, eta kumaha. Masya Allah, eta pak nu masalah leutik encan nu di laluhur mah nu ah masa Masya Allah. Ih, wahara jasa. Geus teu kudu dicaritakeun ku kula, mun dicaritakeun Tangerang bae rincianna Tangerang bakal murikak bulu. Kulantaran bakal murikak bulu aing mesti jadi hileud bulu ulah. Komo nagara mah, waduh luar biasa. Prabowo kakarak ngajelaskeun tentang saeutik rahasia negara geus hampir-hampir. Di Indonesia teh aya aset negara anu disembunyikeun. Prabowo pernah ngautarakeun kalau ini dikelola oleh bangsa kita. Cak nyana cak Prabowo, gua mah nyampaikan Prabowo ye. Gua kerja di Prabowo lah sagadeng ye. Hampir Prabowo. Tak, awas bahaya. Oh, paingan ngeunaheun make dasi di luhur horeng aya nu kitu-kitu. Gaji mah tah satai kuku bisa dibikeun ka urang. Oh, eta mah. Ieu mah rahasia mah eta nya. Ke bejakeun deui antu. Tuh, mantap waris sorotan Prabowo luar biasa lantaran nyana pernah membukakan tentang rahasia saeutik tentang eta. Oh, lamun dikelola berarti pohara. Tapi tetep bae kanajan kunyana ge can puguh keneh bae. Jageninganan kitu deui kitu deui kitu deui kieu deui kieu deui kieu deui. Ta ieu ye kuari mun ieu mah keur nyaritakeun jelema beat siap membela pada salah satu pemimpin, siap tempur, wajib nurut lamun mampu, mun aya deui nu endek ngagulingkeun wajib ku urang ditopang supaya ulah jadi. Bahkan cak Kangjeng Nabi, andai kata aya jelema endek ngagulingkeun seorang pemimpin anu jujur, fadribu unuqal akhar, penggal beheungna paehan. Berarti titah di perangan bugot-bugot. Mantap karita Ingat baik ulama Ki Hasyim Muzadi, hati-hati dengan bugot-bugot nyana berbicara atas nama partai, atas nama NU. Bugot-bugot eta tah. Ngan kadituna bugotna kitu sih jana mah. Kitu. Ah mau dibejakeun lah kukula lah. Balik di ka tukang berarti kita ngomong. Eta teh keur ngedukung salah seorang, kemudian eta bugot-bugot ngan ku Gus Dur bae. Enggak ada bugot-bugotan jana di Indonesia. Nggak adanya, nggak ada yang jujur cek Gus Dur dia. Tadi cara ricing pan KBH. Gus Dur mah kos kitu, aya nu deuk ngadukung dihenteukkeun. Padahal ngadukungnya na. Nggak ada bugot di Indonesia mah cek Gus Dur teh. Sebab nggak ada yang jujur. Jadi udah aja bagaimana nanti guling-guling atau ceknya udah ganti lagi, nanti begitu lagi ini. Ngomong sakadaek we ongkoh teh budak. Atuh. Kos kitu dek dibantu bo kan eta nyana di istana teh nu dek ngabantu pohara jasa. NU seluruhna ngabantu, Ansor dek ngabantu, Banser dek ngabantu, Garda dek ngabantu, di luar eta partai dek sabara nu ngabantu ulah sampaikan ka lengser. Cek Gus Dur apa-apa nggak usah dibantu, saya cukup dibantu sama Allah aja, urusin kamu aja. Cuy, ya. Udah saya mau pulang aja pakai celana pendek aja lah. Giliran dek dibantu embungen pan hese jeung Gus Dur mah. Tata kos kitu tah, nggak ada bugot-bugotan cek Gus Dur teh. Ieu mah andai kata tah kos kitu. Seorang pemimpin dek digulingkan, bunuh nu dek kagulingkeun anggap bugot mun pamimpinna adil. Ieu cerita hadis ieu mah. Wa kana Abdullah bin Umar, kaayaan Abdullah bin Umar nyarita kieu atihu tu nurut bade ka sultan, tapi fi taatillah dina nurut ka Allah, dina taat ka Allah, instruksi-instruksi pemerintah tuturkeun, wa'sihi fi maksiatillah, tapi maneh kudu nyulayan ka pemerintah lamun dina maksiat ka Allah. Lamun instruksi-instruksi anu maksiat ulah dituturkeun, lamun instruksi-instruksi anu taat wajib tuturkeun, tinggal gitu bae. Wari instruksi-instruksi anu taat tuturkeun, instruksi-instruksi anu maksiat ulah. Sakitu bae. Qala ba'dul ulama wal muradu bi qawli fadribu unuqal akhar huwa azluhu wa khal'uhu la qatluhu wa mautuhu. Cek ba'dul ulama nu dimurad fadribu unuqal akhar bahasa Kangjeng Nabi cek tadi penggal beuheungna. Ta eta azluhu wa khal'uhu majaz berarti turunkan, singkirkan, la qatluhu wa mautu lain kudu dibunuh. Qala ba'duhum al muradu bihi nu dimaksud ku ucapan Kangjeng Nabi fadribu qat'u ra'sihi wa idzabu nafasi, bunuh beneran. Lantaran didukung ku hadis ya dulu ala hadza qaulu fi hadisin akhar fadribuhu bisayf, aya bahasa bisayf kaina mangkama kumaha ayana bae tetep perangan. Wa huwa zahirul hadis. Cuman dihartina kieu cek urang mah ieu eta teh bahasa non gitu tafsiran tafsiran fadribuhu maksudna lamun aya hiji pamimpin kemudian aya nu deuk ngagulingkeun, tak nu deuk ngagulingkeun ku urang wajib kudu diperangan sampaikan ka dibunuh. Maksud dibunuh teh aya nu dibunuh beneran, bunuh pokona mah. Aya anu bahasana dibunuh cak Kangjeng Nabi, tapi nu jelas mah lain dibunuh, singkirkeun ulah aya dibunuh mah. Tapi dikuatan ku hadis tadi bunuh ku pedang di mana bae kumaha bae bunuh. Tak ieu teh disyaratkeun, disyaratkeun lakin surito fi dzalik ayakunal awal adlan, pamarentahna pamimpinna nu adil. Jadi lamun aya pemimpin secara nasional adil, pertahankeun. Lamun aya pemimpin gitu lokal, gubernur misalna adil tapi sesuai jeung aturanna, pertahankeun. Lamun aya pemimpin bupati adil, pertahankeun. Lamun aya gitu lurah adil, pertahankan. Tapi lamun henteu adil, terserah rakyat. Dek diteruskeun mangga, dek teu mangga. Jadi berarti urang teh beat membela bangsa jeung negara, berarti kudu ngadirikeun pemimpin, wajib ngadirikeun pemimpinna. Urang kudu peduli bahwa ieu negara urang jang supaya lancar agama politik. Nah, ieu kudu dibentuk negara, pemimpinna kudu nu adil. Teangan pemimpin nu adil. Beat urang melalui pemilihan umum, colok urang, tobos ku urang. Mun teu dibere duit teu dek nyolok, eta tah nu bloona mah tah. Kuari geus ngarep-ngarep we ira turun aja can turun kene we ya. Ira turun ya turun. Rakyat teh tolol kabeh. Mending mun tilok ngaji menusuk ngaji ge karitu. Nu sok ngaji ge karitu tah. Aya dibere duit leumpang teu dibere duit henteu. Jadi kepedulian padahal eta teh ganjaran. Mantak kuari mah. Gas, ulah make mikiran-mikiran duit. Kuari, dek milih presiden. Saya presidenna, aing mah teu perlu dibere duit. Komo leutik mah, kecuali gede. Teu perlu duit. Nah, aing mah adil ya sana ya, adil ya. Geus, nurani urang, kaji ku urang, ye ke nyana ngomongna kumaha. Kemudian sepak terjang awalnya di mana mana kumaha. Oh iya berarti pemimpin pilih ke urang gitu kene gubernur. Iya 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 pembangunan geus rada bagus ya. Kieu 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 aya tapak di masyarakat. Haju deui aturan-aturanana dibandingkeun jeung nu sejen-sejen rada bagus, pilih ke urang. Kemudian bupati gitu kene. Iya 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 aya pembangunan sekian persen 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 persentase lumayan, pilih ke urang. Eta meunang ganjaran milihna. Nah, setelah kurang dipilih sesuai jeung nyana tatadina janji urang milih ai prak barang trek teu akur jeung perjanjian datang urang ka imah bupati. Assalamualaikum waalaikumsalam teu rek nanaon imah bupati minta tanda tangan bahwa keluar kula tina dukungan engke daripada di akhirat engke ku malaikat kula teh. Ieu mah tapang tanda tangankeun bahwa kula teu keluar. Sakitu bae. Balik mah teu boga ongkos minta ongkos. Cak bupati sial dah budak gitu. Tah eta kos kitu. Nah ieu ngaluar dukungan ka nu teu adil kudu jelas. Sabab kumaha baheula urang beatna jelas, atuh urang kaluar lagi kudu jelas. Lamun adil teruskeun urang di alam ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah ieu lah urang terus-terusan moal eureun-eureun pilkada, pilgub, pilkades, pilpres, ke balik deui pilkada, pilgub, pil pil balik deui kitu bae, pil-pilan bae ieu mah teu eureun-eureun. Ya, tah eta kudu boga aturan urang teh. Pilih sesuai nurani demi bangsa jeung negara. Negara aing ieu teh nu kudu dipertahankeun cek agama. Paeh ge sorga ieu, agama aing ieu teh pertahankeun. Kudu nyieun pamimpin, tapi awas nu jujur jeung nu adil. Sakitu bae. Wallahu a'lam. Subscribe to my channel.